pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung, ayeuna nincak bagian katilu. Ye dongeng karya Ki Leksa kasangakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Di studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun, mugi acara ieu tiasa nyogemakeun. Mangga wilujeng ngadangukeun. Harita mausih nganterkeun sangu sapiri. Nu dimaksud nyaeta keur incuna tea. Atuh tuluy para mitra sadaya, mausih ge mapatahan anu jadi minantuna nu katelah sarmi. Heuh, kaharti kumaha ge? Geus we teh kudu diinget-inget deui. Angape radio butut si Kartama da beuwirna romeng ongko. Ngan kade nyai sing sabar ulah sarua heurasna. Bisi leuwih riweuh ka urangna. Keun ngurus budak mah ku emak moal burung dibantuan. Cek mah usihnya ahun pisan kanyi sarmi da puguh taya care keunana pikar sepeun deui. Muhun emak kitu we tu ayeuna mah. Abdi mah sadar pangna kieu oge meureun geus jadi milik diri abdi. Jadi geus bagja awak sakieu milik abdi mah. Sarmi neger-neger maneh jeung deui kahibur ku ucap-ucapan mah usih. Numihak ka manehanana. Atukan nyeri jeung kapeurih ti karta teh kaubaran meusan. Tah kitu we anak king, keun bae ulah rek dipikiran teuing barina oge. Perkara si karta keun bae antep sakarepna. Susuganan engke mah eling. Ari budak mah teu kudu jadi alesan bisi kapaksa mah teu mangi dahar nyokot we ka ditu ka emak. Urang seutik sewang. Madahar budak dahar, mah henteu budak henteu. Tah kitu we aya namanya, keun bae ulah mikiran teuing si karta barina oge. Kalah ka jadi loba pikiran jadi ke ka sakit. Cek mausih ngabeberaha teh Nyi Sarmi sangkan kajadian tadi teu katutuluyan. Saterusna mausih jeung Nyi Sarmi ngarobrol ngalir ngidul. Sagala dicaritakeun sedengkeun Rojali nyaleuhak dahar bangun ponyo. Meningali med bakat kulapar kawan tuti kamari teu mangi sangu. Akhirna mausih balik ka imahna hatena rada teger. Lantaran Nyi Sarmi sadar jeung sabar. Teu ngarasula sarta teu matakna mahan jengkel.
Eta ge lain teu perih di kitu-kitu ku salaki ngan tina awahing ku susah pikahareupeun kapaksa nyabar-nyabar maneh da geus teu boga tuturkeun. Kira wanci sariak layung di Cileutik. Kacinda matak hegarna panon poe geus lila surup. Nu tinggal kari sesa-sesa cahayana nu ngawujud sinar layung. Rupana koneng umyang lir emas sinangling. Ngahibaran buana panca tengah. Dina kaayaan kitu manuk-manuk recet di sarada tongiret reang patemalan. Sedengkeun di sisi lemur reang sora emei jeung doma. Ingon-ingon urang lemur Cileutik tea cenah para mitra. Harita karta ngagandeang leumpang nguru ka imahna bari mawa hate nulugina. Lantaran saku merekis pinuh ku duit, pikiran asa caang, asa semang, hate ngabulungbung asa rek mangih kabagjaan nu anyar, leumpang bari heheotan estu taya karingrang. Srog kahareupeun imah kalacat unggah langsung asup ka tengah imah. Da puguh panto molongo ka sampak rojali keur gogoleran di dapalupu. Bari mencrong kana lalangit imah, ari ngisarmi keur ngumbahan piring ka pancuran bari sakalian rek abdas pikeun ngalakonan salat magrib. Rojali, ka mana indung maneh? Cekarta bari lajar blejek. Acai mamang ngumbah piring, Bapak. Jawab Rojali bari ngareret. Henteu ngareret ka bapana. Jongjon mencrong kana lalangit neuteup cak-cak anu pating karayap. Sedengkeun Karta tuluy ka kamar. Memeh naon-naon duak dieuk heula geus kitu milang duit bisi aya nu murag tetela jejeg keneh 50.000. Wah, aing ye. Si Sarmi pasti cager moal amak-amakan ka aing. Diupahan ku dua lamar ge atoheun geura. Hese niangan duit aing mah. Kerentes hate Karta bari tuluy misahkeun dua lamar. Sesana diasupkeun deui kana saku baju di buni-buni. Dur-dur bedug magrib di masjid toronyol di Sarmi datang tas dicai. Sup ka kamarek sholat. Arigok ayah salakina ke atuh ngarengkog munur. Nah, jika nu kaget. Ulah rewas dah kami malin bangsat lain jalmalian. Salaki maneh, pekrek sholat mah kami marak manihula. Karta bijel di kamar tului ngaleos kacai bari ngajingjing sabun. Ni Sarmi telewa omong tului bebere sanggis tarapti prak sholat magrib. Rengse sholat tului wiridan bari neneda dina hate kanu maha kawasa. Sangka dirina ditangtayungan jeng dibere kakuatan. Oge neneda ka Gusti nu maha murah sangkan salakina dibukakeun panto hatena. Sing eling, sing sadar sarta nyaho kana tanggung jawab. Hiji bapa kanu jadi anak, hiji salaki kanu jadi pamajikan. Ya Allah, ya Robi, mugi-mugi salaki abdi sing aya parobahan. Ulah jongjon bae dina jalan salah. Disuhunkeun kasadaranana. Ya Allah, ya Robi. Mugi Gusti ngalungsurkeun taufik sareng hidayah ka salaki abdi. Nyi Sarmi ngagerendeng lalaunan tuluy cengkat sarta muka mukena. Tuluy kaluar ti kamar barang breh di tengah imah geus nyampak salakina keur diuk bangun tumanina. Rojali dilahun bangun geugeut. Mi, akang rek nyarita nu bener ka manehnya. Sok liuk di dia ya. Karata mihila nyarita panona neuteup bangun anu hayang sirik kana kaayaan Nyi Sarmi nu katempona asa beuki cahayaan ari Nyi Sarmi henteu baha ge diuk pahareup-hareup lampu cempor ka kalicesan katebak angin. Nah, anu perlu dicaritakeun jeung kuring apan sagala rupa ge diputuskeun tadi pan kuring mah beuhak pikeun ulu biung kana urusan lalaki. Pan kitu cekang Karta ge lain, rek itu rek ieu teh mah kumaha mandirinya we kuring mah moal ikut campur. Lain kitu. Tadi jeung ayeuna geus beda deui, sabab kaayaan jeung tempat geus beda. Ayeuna Bandungan ge sing teungeut ieu, akang rek nyarita ka maneh, sangkan ka harti kalayan jelas, ulah aya gantar kakaitan, ulah aya catang supaan. Pokona mah ulah aya masalah sejen rek itu. Karta daria narik nak daria naker nyaritana. Sarmi jadi katarik nu tadi narik api lain teh jadi panasaran. Nah kumaha kitu maksud Kang Karta teh? Nah kuring trek diserahkeun atawa rek kumaha? Teu naon-naon da kuring maha sakieu buktina. Is. Nah kemana wae nyarita teh? Ulah nyanyahoanan atuh sabab lain kadinya loyogna tujuan akang teh kieu graye. Kajadian nu tadi anggap we dina impian atawa anggap hiji saniwara nu teu rame. Dongeng lah eta mah, anggap dongeng enteng we.
Gak salah ulah diinget-inget deh. Pokok nama pupus, weh, tina segala rupa pikiran goreng. Ayo namanya, urang ngamimitian ala kon anyar, urang mincak lamaran ubersih kene. Nyisarmi ungut-ungutan. Hatena can pati percaya kana maksud salakina. Sabab lain sakali dua kali nyarita kitu ari buktina kabeh ge bohong malulu. Tapi Nyisarmi teu weleh sabar ayeuna ge ngarasa panasaran. Nah kumaha maksudna nu jadi salakina teh? Manehna cicing teu nemah tapi tenget ngabandungan. Anu saterusna akang menta dihampura ka maneh kalayan sajujur-jujurna. Menta dihampura ti lahir tu makaning batin, ulah digegedekeun sabab akang teh tadi ge keur nafsu. Kahiji pusing ku kalakuan sorangan, ari kaduana pusing ku kaayaan urang nubatan sakieu. Ari kasalahan akang taya deui iwati karesep anu mawa cilaka, nyaeta resep ngadu teh. Saenyana mah akang teh nyaan geus dibere nginjem ku emak, gedena 1000 keur meuli beas. Tapi basa balik ti emak, ti mama patepung jeung si Ili tuluy nyimpang heula ka Ocim. Dirinya geus nyampak suha atuh teu mikir panjang geur we tarung ngadu. Ngadukar tu duit akang namahan. Tina 1000 jadi 2000. Tengah peuting namahan jadi 3000 kurang 100. Hate akang bungah gede harepan. Akhirna terus ngadu susugana namahan deui. Tapi nya kitu teh we dasar sial wanci janari duit geus miti orot. Dur subuh teh geus leudis kabeh. Nuungul si Ocim. Harita teh para mitra Nyisarmi narik napas panjang. Ngadenge kitu teh hatena panas, hayang nyarekan tapi tiwasa. Sabab inget mun manehna namalang karta bakal nafsu. Sedengkeun ayeuna keur ngebrehkeun kasalahan sorangan. Jiga-jiga nurek eling babalik pikir jeung sadar kana kasalahanana. Atuh teu wani ngagareuwahkeun bisi kanceuh deui kasakitna. Tah tepi ka dieu ka hartin teu Jarmi, karta nanya bari neuteu. Nya ka harti pisan. Da kuring geus boga taksiran kana kituna. Oh, syukur ari ka harti mah. Syukur ka harti mah euy. Tahina saterusna kieu Sarmi, akang teh geus mikir kalayan asak yen akang rek nyoba-nyoba ngarubah lampah jeung ngaganti kalakuan akang. Akang teh yang usaha nu bener jiga batur atuh. Neangan rejeki nu halal malah mah akang teh geus boga modal ayeuna teh. Rek diajar dagang leuleutikan. Tah kitu maksud akang teh. Cekarta bangun reueus, paroman marahmai. Nyisarmi lugina hatena sabab aya harepan kana hirup tentrem jiga batur. Lain hayang sagala loba bru di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah. Lain hayang beunghar mapakan batur tapi hayang rumah tangga anu tentrem ayem. Ayem tentrem ulah disamaraan ku papaseaan. Hirup leutik di ari ayem jeung aman mah sugema kana hate. Nya nuhun we akan boga kahayang kitu mah sabab eta nu di pentaku kuring ka siang kalayan wengi. Muga-muga sing tina kanan ulah ngan sakadar kahayang bungkul. Soal itu jeung ieu mah pekwe masrahkeun ka akang, pokona mah asal ulah jang, asal ulah jiga nu ngeus-ngeus we. Moa ieu mah Sarmi lah. Moa jiga nu ngeus-ngeus sabab akang teh geus mikir kalayan asak. Sarta geus ditimbang-timbang. Sagala rupana tapi akang hayang meunang jawaban nu pasti. Nah maneh ngahampura tawah henteu ka akang. Dihampura lahir batin, malah mah kuring gementa dihampura. Oh, syukur. Syukur. Urang sih dihampura ieu mah, tapi akang mah yang dahar heuleuy teh lah boga sangot henteu. Jakarta bari ngusap beuteung. Nu memang lapar pisan ti isuk teu kararaban sang. Boga ti mana pan tadi gementa ka emak keur budak teh. Beak ongkoh deui keur ku budak. Nyakeun bae eueuh mah. Meuli we da akang boga duitnya. Jika warung ngari tu kabi emot, mengpeng sore kene. Mulai beas yang dengena sekalian. Ya duitnya tak cukup saki gimernya. Jakarta bari tului ngabijil kena duit tina saku bajuna. Dibikin kanyi Sarmi nu olohok bengong bangun tu percaya. Sabab kakara harita dibere duit nu sakitu gedena, biasa nama hararese. Duit di mana itu Kang Karta? Kade bising duit panas? Hilah. Kegueram pahulah tak tiisa tawan depan atau panas. Mun panas piceun we bisi matak tutung kana leungeun. Cek harta bari ngasongkeun duit. Ih, lain kitu maksud kuring mah bisi duit panas teh duit teu puguh. Lain asli rejeki urang. Sabab kuring mah najan lara balangsak ge sagala kurang ge. Teu hayang adahar duit nu teu puguh mah. Hayang sote nu halal ka jeung saeutik oge. Cek Nyisarmi teu weleh ati-ati. Loba kasieun jeung ka hariwang. Tanggung jawab akang lah. Ieu duit lain meunang teu urus.
Halal pokoknya rejeki akang, rejeki maneh, rejeki budak, jung balanyakeun, urang dahar babarengan. Geus kitu mah Nyi Sarmi tilu watatanya deui eta duit di tampanan. Tuluy ngaleos ini trek balanya ka warung. Hatena sugema sabab salakina teu kateterusan amak malah mah kaayaan jadi malik hade. Mata greug-greug jeung gede hate. Mitra kaum dang, geus kitu mah para wargi Nyi Sarmi tilu batatanya deui. Eta duit di tampanan serta tuluy ngaleos ini trek balanya ka warung. Hatena sugema sabab salakina teu kateterusan amak. Malah mah kaayaan jadi malik hade, mata greug-greug jeung gede hate. Gancangna carita Nyi Sarmi geus balik deui ti warung serta terus ngangu-nyangu. Geus beres popolah berak dalahar ngariung bangun ponyok naker. Saterusna karta jeung Nyi Sarmi ngobrol di barung ku Sukaseuri, lat poho kana kasusah kajadian geus kaliwat teu diinget-inget deui. Lemur cileutik geus cempling deui beurang kaganti ku peuting. Bentang baranang di langit bulan ngemprai mata kuas nyaangan buana panca tengah. Harita geus liwat wanci sarireuh budak. Jalma-jalma geus loba nu tibra sare, mana komo nu beurangna cape gawe, wanci isa oge geus loba nu sare. Jangkrik reang di sarada patemalan jeung pada baturna. Beulah kulon kadenge sora buuk di sada, mata keung jeung matak sieun. Tapi teu matak jadi halangan pikeun tilu jalma nu harita ngariung di deukeut gardu rona, malah majiga nu betah jeung tumanina. Cua, ini, ka mana si Karta euy? Nah, wayah kieu can datang kenehnya. Magarkeun rek ngaduan deui duit dewek, tapi taya nolol-nolol aja nya teh. Kumaha ieu rek diteruskeun atawa moal teh? Cik Ocim bangun teu sabar. Tayohna bae geus lila ngadaguan paturna, pikeun ngajalanan, ngajalankeun kabiasaanana, pok ditempas ku ili nu diuk bari diharudung ku sarung. Moal bener ti duan mah da teu rame atuh, mending ge lah.
Nih henteu bae jeung tibatan main tiruan mah. Mun keukeuh maksa jiga tuh susulan si Karta. Tentu keur aya di imahna meureun. Cek Ili hatena panas sabab tadi tah silih poyok jeung Ocim. Halus lah. Satuju pisan mun kitu mah. Jiga susulan kumaha euy suha euy. Lamun wani keneh geura datang kitu ka imah bijakeun. Lamun teu wani tong datang deui bejakeun kitu nya. Temal Ocim nemongkeun sobongna. Boga rasa yen manehna kandel modal jeung ngarasa pangunggulna dina urusan main. Suha ge panas hatena kalayan teu ngomong heula leos ini trek nyusulan Karta. Nu penting eta teu datang bae sedengkeun Ocim jeung Ili tetep cicing di dinya bari jeung pating pelenyun udud daun kaung. Dekung silila Suha geus tepi ka imah Karta. Tuluy keketrok bari pupuntenan. Puguh Karta jeung Sarmi leuwaseun gancang panto dibukakeun ku Nyi Sarmi lol-nolol kaluar bari nanya. Saha? Bade aya naon deui? Kuring Suha rek Kakang Karta, aya di imah kitu. Cek Suha teugeug. Oh, teu aya Kang Karta mah. Ka imah emak tadi teh. Nyi Sarmi kapaksa ngabohong lantaran geus nyaho. Suha teh babaturan Karta dina urusan ngadu kartu. Aduh, hanya akalnya sebiasa tu wanita ya mah. Ngan ke lamun geus datang pamejakeun di daguan ku Ocim gitu. Cek Suha leos balik deui teu amitan-amitan acan. Nyi Sarmi okur colohok bengong brug panto ditutupkeun. Koloyong ka tengah imah gek diuk dina urut tadi. Si Suha nya rek naon cenah? Karta ngarewos. Ngomong nama di daguan ku Ocim cenah. Tang tu rek ngajak ngadu meureun sakumaha biasana. Nu mata ku kuring dibejakeun eueuh we ngarah ti loba omong. Kuring mah ngarasa yakin yen Akang moal daek nemonan manehanana. Sabab Akang geus janji ka kuring yen moal ngadu deui lain kitu Kang Karta. Tuh bener memang kitu maksud Akang ge. Temal Karta rada hamar. Dahatena mah teu teteg ngarasa panasaran kedatangan ku Suha teh. Tapi ari rek init era ku janji. Bisi kepercayaan pamajikanana luntur deui, mangkaning tadi teh geus paheut pas ini janji moal deui-deui resep ngadu. Ya syukur atuh ari kitu mah. Hayu ah urang sare geus peuting. Mun ngobrol wae mah bisi aya nu ngintip ku Ocim atawa Suha. Mangkaning tadi teh dibejakeun eueuh tangtu nganaha-naha ka kuring. Karta teu nemal deui. Manehna cengkat lalaunan tuluy mangku rojali anu geus tibra sare teh tadi mula ngagoler gigireunana. Atuh geus kitu mah jep jarempe Karta jeung Nyi Sarmi sarare tibra naker. Thank you.
Kocapkeun para wargi sadaya suha, manehna ngagedig leumpang rusuh naker, nguruk ka garduh rek laporan ka Ocim. Jeung ka Ili, baranggok gegepok ditanya ku Ocim. Mana si Karta euy? Nah, siangan sorangan wae atuh, sieuneun meureun nya. Lain sieuneun tapi eueuh di imah si Karta teh bejana mah cenah ka imah inungna. Ini nanti beurang kene kitu ceuk pamajikan oge. Jawab suha gek diuk gigireun Ili. Tongkap alang teang ka imah inungna euy. Cing kumaha Ili? Ocim kawas teu geunah cicing leungeun karetek teu ngadusa peuting teh. Ari Ili rada kaleket manehna teu buru-buru ini. Halus nama nih yang anu sejen weh tu puting iya mah ada mangguadi jeng si omeng ni sok rajin main lain memuna ajak weh lah si Eta cek Ili lah iya mana sok kemana wae pikiran teh tu biasa main mah jeng si Eta malah si comel apan barito gepang nak urang digerbeg hansip gara-gara si Eta nga goreng biwir gesa ini masih karta weh teang eleh deet para mitra Ili teh kapaksa daek tu daek kudu init ka imah ma usih. Ari Ocim jeung Suha ngadagoan di dinya, teu kungsi saparapat jam Ili geus balik deui. Sarta bebeja ka Ocim yen karta eueuh, malah inungna mah kalah kanyarekan. Atuh Ocim bingun hatena teu geunah asa dilelece ku karta. Padahal kamari geus paheut pasini janji rek ngadu deui di imahna nuluykeun hanca kamarina. Waduh kumaha mun geus kieu euy? Rek jadi moal? Ocim nanya kaduaan. Sukan dewe tu dah tepuku hari tiruan mah. Nah menikah bina-bina teingat tu kena ngadu te kawas anu kada demas pisan. Jawab Ili rada keheul. Wari mana kumaha suha? Sawa jeung si Ili kecing. Ya tadi nama yang nyoba-nyoba main deh. Tapi hari abu batur mantur nah. Nah naonan dah mual sugema. Ngesui sukan deh ya tu. Oci metung-tung na ngahulem. Hatena haneul kabina-bina lantaran niat na geus buleud teu bisa laksana. Gara-gara musuhna eueuh saurang tungtungna Ocim ngalios init teu bebeja-bebeja acan kabaturna nu akhirna Suha jeung Ili baralik masing-masing hatena ngarasahan eueuh. Kocapkeun isukna para mitra karta geus dangdan rapih naker bebeja ka pamajikanna mah rek liar cenah. Neangan jalan usaha susuganan aya milik atuh puguh we sarmi bungaheun pisan. Hatena nganuhunkeun ka nu maha kawasa sabab doana dikabul. Poe eta salakina bener-bener nemokeun sikap nu pikaresepeun siga nu nya-nya rek babalik pikir. Atuh memeh ini teh disadiakeun heula sangu meunang ngagoreng ngarasa lakina leuwih sumanget dina usahana. Mi, akang rek ini tieu kade sing ati-ati ngajaga budaknya. Doakeun kumaneh sangkan akang pinangih jeung kalancaran dina usaha. Ceuk karta samemeh ini teh ngalinting roko daun kawung. Sud disundut pelenyun udud hasilna mulek ka luhur. Nyatang tuh kukuringnya didoakeun. Kang, berasing salamat bari mawa hasil. Kuring jeung Rojali ngadagoan di imah bari jeung gede harepan sabab akang teh geus mimiti daek usaha. Jawab Sarmi meni marah mai. Geus kitu tuluy karta init hatena jadi tagiwur inget kana kajadian peuting. Basa aya suha ka imahna hatena rada haneueul sabab inget wae kana ngadu tetela ucap-ucapan manis nu dikedalkeun ka pamajikan teh kabeh geungan semet bibir. Da teu terus jeung hate karta tetep gurat batu keukeuh dina pamadeganana hayang icikibung dina pamaenan. Dasar geus kuat adat teu beunang dipepelingan rajin sadar ukur saniwara. Tangtu babaturan nungguan peuting teh. Ari aing kalah ka ngarengkol we di imah, tapi aya keneh waktu nu sejen. Nu tangtu bisa digunakeun nu leuwih hade. Lamun aing peuting tadi ini tangtu pamajikan curiga deui. Sarta moal percaya kana omongan aing. Hasil ayeuna mah duit loba keur modal pamajikan bageur. Yakin bakal hasil? Ceuk hate karta. Bari ngagandeuang leumpang tuluy rarat reret ka kenca jeung ka katuhu susuganan patepung jeung suha atawa Ili. Kok ka warung bi emot tuluy asup ka teu punten-punten acan. Bi mot jeung mitra warung bi mot. Da geus biasa para mitra kitu. Warung ti iseun keneh can aya nu jajan. Da puguh isuk keneh malah mah bi mot ge keur popolah keneh di pawon ngagoreng pisang jeung balabala. Inci kopi bi, rada pahit setik bi.
Jakarta kop kana rokok keretek palenyon udud bari nyarane kana tihang. Sihinarieun royal meunang untungnya ujang. Da sore ge si Nyai teh balanya ka dieu malah mabari bayaran hutang urut kamari. Syukur ujang ari aya kamajuan mah. Didoakeun ku bibi. Cek bi mot bari tetep cingogo deket kompor mulak malik gorengan. Meunang untung mah henteu bi tapi cukup aya keur sakalian bayar hutang mah. Sawah kadieun cikopina disebuteung yeuh. Kelanan kagok bising tutung ieu. Kakara ngenyot ududna. Panon mencerong katebeh kidul susuganan aya ocim atawa suha nugeus ngabaku sok ngadondariuk di warung. Sedengkeun bi mot geus rengseng ngagorengna tuluy nyuci kopi keur karta. Sor disodorkeun kanu kanu pesenna. Can aya ocim ka dieu bi? Karta nanya kop kana cikopi tuluy diicip-icip saeutik banguni mateu naker. Kan aya ayeuna mah mun kamari pas sore mah aya ka dieu duaan. Jeung si Suha mun teu salah mah malah lila di dieu ge da ngobrol tuluy. Jawab bi mot tegas. Tegasna keur teu asa-asa nyaritakeun kitu teh. Nyakalnya lah kuring mah teu tepung kamari yeuh. Aya halangan lah. Puguh meni asa saminggu teu tepung sapoe teh bubuhan geus sobat dalit. Tapi bi ari hansip teu aya lalo ka dieu. Karta bangun usieuneun. Sababa reto kungsi digerebeg basakeun ngadu kartu. Aya mah yeuh mah sore oge narik naon kitu. Aya perlu ujang teh? Antu hayang nyaho we atuh. Jep jarempe keur kitu rentang-rentang ti kajauhan katempo aya nu leumpang. Beuki lila beuki deukeut baranggok teh horeng ocim parawargi sadaya. Nu ngahaja neang ka warung hayang tepung jeung karta puguh meni asa bungah. Di dieu geuning. Syukur euy. Ah, dewek geus di kamari niangan maneh. Kumaha ta? Nah, geus talu ka dewek atawa acan. Naon sababna sia peuting tadi eubeud di imah? Sieun meureun nya. Ocim semungahina ngomongna teh. Atuh ku sakitu ge hate karta jadi panas asa disebit. Tong gagawah ngomong teh secim. Dewek malin talu lain sieun. Lain teu wani tapi aya halangan euy tas niangan heula modalna. Da dewek atuh lasanya nama teh sabar hayang geura prungeng ngadu jajah teh jeung maneh. Bisi panasaran sok ka dieu yeuh. Moal sieun dewek ieu sok di dieu ayeuna. Bari nepak dada beungeut katara semu beureum ngandung amarah. Dasar jagoan euy. Aduh, taya kasieun. Ulah karta ah, ulah kitu euy. Sabab beurang mah bahaya euy disingkap panggih ku hansip. Mun maneh bener-bener wani serta sanggup ngaladenan dewek, datang we engke bada isa. Sabab si Ili jeung si Suha geus paheut pas ini janji, yen penting ke bakal kumpul. Da penting tadi teh teu kungsi main euy lantaran maneh pan teu datang. Kagok tiduan mah euy. Cik Ocim semunu atoh naker, sabab geus bisa mapanas karta, sina maju deui kana kapakalangan ngadu. Hiji pakawean nu kacida gorengna. Tong datang tu dewek datang. Karta aksi pisan ngomongna tuluy nepak saku ciga nu hayang katangar. Manehna loba duit meni merekis. Ocim teu ngomong deui kop kana goreng peuyeum, celebak di dahar meni cacamuilan. Sor bi mot nyudurkeun cai enteh sagelas. Keur kitu kurunyung Ili jeung Suha darata ngahaja deui. Hayang nempo ka warung. Bakat ku teu sabar hayang geura tepung jeung musuh-musuhna ngadu. Puguh Ocim beuki bungaheun paroman bear marah mai. Tungtungna jalma nu opatan geus poho kana tata krama jeung aturan. Sarerea saha teh rek keureuyan ngadu di dinya bari di barung ku ngopi. Bimot kade ulah loba omong yeuh mun aya nu wajib bejaan kuringnya. Pokona mah beres aya keur cocok bibir malah beres. Tongna pokona mah masuk. Ocim ngareret ka Bimot. Geus tuman nempo lalampahan Ocim sabatur-batur. Teh kuah ya asal ngarti we. Tapi ulah didinya di ditu tuh di tukang ngarah buni. Didinya mah kaganggu kunu jarajan barina oge. Bimot saruana kalah kamere jalan ka jalma-jalma sasar atuh sarua ngacona para mitra sadaya. Ocim jeung baturna atoheun tuluy parinah ka jero. Didinya aya bangku tina awi cukup keur ngariung opatan. Lalu asa main teh prung di mimitian bari pating harewos. Da sieuneun kanyahoan kunu wajib. Nyerelekna waktu teu karasa katungkulkeun ku ngome kartu. Bari sakapeung mah dibarengan ku hate panas sabab eleh wae. Panas panon poe di luar lir panasna hate karta harita. Lantaran opat lama rebuan geus pindah kana saku Ocim.
tetela karta ninggang dinaas ngaduna eleh jeung eleh wae. Cim. Rek malieu deui lah, geus sakiwelanya rek balik ka imah. Bisi ngarasa panasaran ke ku dewek nyorog ka imah maneh. Ceuk karta bari cengkat kesang meni ngoprot beungeut beureum hate panas sarta jajantung ratung. Nah, bet elehan teuing ta euy. Ulah kitu atuh apan maneh teh hayang ngaduan ka dewek lain. Peda puting kamari eleh 1000. Sok aya nyokot deui kumane ye. Tapi kudu terus main yang dewek ye. Lamun ayeuna ini tartina isbis burih. Kayak kawani. Hanya ya jago kitu patut. Nah. Bisi liur. Minta ubar ka Bimot. Atau pada harila sing sebeuh. Temal ocim kalah kama panas. Pok di suha milu nyarita. Oh tak kagok. Oi, sok teruskeun lah kakara kita tengah poe ite. Tengah poe. Dasar lolong geus asar oi. Harta nyorongot hatena beuki panas. Oh, atuh rek salat asar mah di dieu we da lega. Ili nyiniran bari seuring ngahina. Padahal hatena mah ge panas di dasarua elehna. Ngan ari ili mah panasaran hayang ngarebut di duit nu karawat ku batur. Ngaduna moal waka eureun mun duitna can karebut deui ku manehanna. Geus lah teu kudu loba bacot, sok-sok di suha lah. Bagikeun cing bener sekali deui ari Tuhani mah sakali weh lah ngasakali deh. Sok-sok sakali deh weh mah hitung-hitung naon teh. Meakeun panasaran. Cik Ocim. Wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ye dongeng. Na atuh rei teh beungeut karta eucuy. Ceulina asa disebit disebut teu wanita. Nu tadina niat rek eureun jadi batal silana direkepkeun deui pok momong bari nepak sama. Ewek lain teu wani tapi canggeul euy. Tayun marane wani keneh mana halah. Sok bagikeun di kartuna euy. Aja nepi ka Janari ge moal munur dewek mah. Nah dikira sieun kitu. Tuh, tuh siun. Tah, modal lobak ini dulu. Karta nololkeun duit nu metep dina sakuna. Puguh Ocim jeung baturna meni caruringhak hatena surak bungah boga lawan loba modal. Tangtu bakal untung Ocim api-api teu malire pok nempas. Geus lah, teu kudu omong sok teruskeun. Prung deui ngadu beuki sumanget. Karta teu eleh segut manehna meres otak bakat ku hayang meunang. Pokona mah duit nu geus beak hayang karawat deui. Sabab najan kumaha bae ge lebar mah keukeuh aya tapi sabab sabada main sabora waktu lilana duit karta kalah ka beuki orot hate beuki panas lamaran-lamaran ribuan parindah ka Ocim atawa ka Suha. Wanci Isa Bimot norojol ka tempat gardu
bari ngantelkeun curug kana bibir jep nu ngadu jarempe kabe ngahep-hep bari jeung ratug angen bisi aya nu wajib. Aya pa Icing ngontrol kada ulah ngaromong. Bimot ngaharewos. Leos init deui ka hareup ngajaga warung. Atuh puguh karta beuki tagiwur hatena sieun ka nyahoan ku nu wajib. Mangkaning duit manehna nu eleh can bisa karawat deui ocim onaman nyerengeh seuri najan digerebeg ku nu wajib oge teu rugi da pesakna geus eusian. Cilaka aing rugi gede ye. Mangkaning aduh kumaha lamun si Sarmina nyakeun. Tapi ah, apan manehna teu nyahoan nya aing teh boga duit loba. Urusan usaha mah bejakeun wae teu hasil kitu. Hate karca galetok, galecok mikiran mane. Lantaran teu bisa teteg da puguh geus ngabohong ka pamajikan, sedengkeun pipikiranana beki panas da hayang ngarebut deui duit anu geus karawat ku Ocim tea. Tekung silila para mitra sadaya, Bimot datang deui. Tapi ayeuna mah tenang deui suka seuri di luar geus aman. Teu aya nu ngulampreng terus ngabejaan kanu keur ngadu yen di luar geus aman. Prung ngadu deui leuwih jongjon ayeuna mah sabab di luar beuki sepi jempling teu aya nu matak nyurigakeun. Tunda heula lalampahan karta jeung baturna, ayeuna kocapkeun Nyi Sarmi. Sabada narima pangakuan ti karta rek eling jeung sadar, manehna kacida ngarasa bungahna sabab atoh gede harepan. Poe eta beda pisan jeung biasana, daek bebersih, digawe getol naker teu mikirkeun anu lain-lain. Tapi sanggeus liwat wanci isa pikiran Nyi Sarmi miti ngolemar. Lantaran salakina teu aya wae datang, hari tarojali gesare, ari inungna cunglik sorangan di tengah imah. Diuk nyang hunyar lamar bari nyang hareupan damar, nu seuleuna kakali cesan katebaku angin peuting. Ae-ae, na ka mana indit nari Kang Karta? Wayah kieu can aya datang. Palang siang meunang kacilakaan di jalan. Nah, kamana atuh nyusulna atunya sabab teu bebeja kamana-manana. Tapi ah, muga-muga we sing salamet kalayan lancar jeung sing hasil nu dimaksud. Ceuk Nyi Sarmi ngupat dina hatena. Tuluy ngalieuk kana panto tapi nu didaguan tetep teu aya datang. Lieuk deui matak nyeri beuheung sosongetin. Di luar beuki jempling gaang nu tadi reang geus jempe kari jangkrik nu ngikrik bangun sedih. Atuh para mitra sadaya kawas anu nyeungceurikan Nyi Sarmi, milu sedih jeung nalangsa. Lamun di luar pareng aya nu ngorosak atawa aya nu ngagebleg, Nyi Sarmi ngoreja cengkat, tapi karta tetep lebeng taya datang, matak jengkel jeung matak melang. Akhirna Nyi Sarmi ngarasa tunduh. Sup ka kamareup sare meni tibra, tapi kasusah jeung kahariwang bet kababawa kana impian. Keukeuh hate mah teu tentrem. Sabab dina impian kalah kamangih pikasieuneun pikaruwaseun jeung asal leuwang pisan leuwih jelas batan lamunan. Korejat Nyi Sarmi hudang tuluy cunglik bari neuteup ka anakna nu ngarengkoa tiriseun. Ngong sora hayam jago kongkorongok peuting geus nincak kana janari leutik. Lila-lila waktu teh ngagayuh ka subuh. Nyi Sarmi beuki hariwangeun ka salakina sabab tetela tetep teu aya balik-balik. Astagfirullahalazim, nah kamana atuh ari Kang Karta bet nyiar-nyiar pi kamalangeun teuing. Nah bener usaha atawa lain? Da mun nya mah usaha meureun moal ngampleng nepi ka wayah kieu. Mun rek enong meureun bebeja, kamari oge da ieu mah teu ngomong naon-naon. Ceuk Nyi Sarmi ngomong sorangan. Pipikiran teu leupas tina urusan salakina nu teu daek datang-datang, mung hanya kalwaktosna ka Bujeng Seep. Para mitra sadaya rupina urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Dongeng enteng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika binyahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina samudayaning kalepatan bermitra. Margi jelas aing ngadongeng teh sok sieur kalepatanana. Mangga neda jemar pangampura ti para wargi sadaya. Milujeng kantun permios.